Kebun bapak lega-lega teuing Pak euy. Atuh meureun Pak Kadus mot. Kadongdong leubet euy kadongdong. Alhamdulillah ayeuna mah sagala ge buahan musim hujan ayeuna mah ya. Monyet tapi nya. Kapan monyet? Minum Pak euy. Awis maneh? Heeh. Tuh alah tuh dulu gantun itu. Mana? Tahan we eta tah. Eh tanya. Heeh. Nu bapak deh. Heeh, sok alah. Siapa tuh laksanakan? Ngalah enak. Oke, siap Jung. Heh, siap. Ngalah dawegan aing. Ih, da abi mah dititah ku Pak Kadus. Ieu mah tangga kalapa nu aing. Ku Pak Kadus. Geran Pak Kadusna ka dieu, cita ka dieu. Pak, Pak. Wawanianan Pak. Eta budak. Pak, dengarkanlah. Dengarkan. Dengarkan naon? Itu dawegan saya nu bapak nu eh dibogana. Lain itu ieu nu bogana nam can sampeurkeun. Urang euy. Bicara nama geus urang tah ieu talenta urang bisa rungkad. Lain muskukeun ieu geus tenang. Kayak naon deh? Iya budak kita ngalap ngalak kalapa nu aing naon maksudna ieu? Urang mah teu boga maksudna naon? Iya bener nu maneh. Nu urang ieu Pak heueuh. Bah, nu bener lain ieu mah ceng. Naha lain kumaha? Kapan ieu mah pelakna ge ieu di Galang Walungan. Ieu teh pelak aki urang baheula Pak. Heeh, aki sia nu salah melak. Tah, ieu mah datang ka kalapana ge di Galang Walungan, jadi nu sarerea. Tah lamun melakna di dieu ieu di Galang Balong. Tah heueuh eta nu sia. Ngarti teu maneh? Heeh, bener Pak, bener heueuh. Heeh, Da ieu mah di Walungan di bener. Walungan nu sarerea ieu mah. Terus mah ya kudu dipindahkeun. Cak pindahkeun gua teh gitu mah. Heeh, sok. Erek. Heuh, sok, sok. Anjir, berat atuh. Berat. Heeh, da malah ada dipindahkeun mah. Jadi geus bae ieu milik nu sarerea. Lah geus bae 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 Pak, sok lah. Heuh, kitu mah naik aing atuh. Aduh, ieu ketinggalan aki aing tanggal kalapa kudu direlakeun. Halo. Menta ti rumah atuh nya. Duh, aing ye. Neangan alamat ka mana ieu paket hiji deui ye. Saha nya ngaranna? Kadus Pangrumasan Rangga Setiawan RT ini RT ini RT 7 Pangrumasan. Lah mana nya euy? Oh tuh aya nu keur sare tuh di ditu di pos ah ditanyakeun ah. Punten, Pak. Kan. Balik tumaros. Maros naon? Bumina Pak Kadus RT hiji RW 7 Pangrumasan. Oh, bumina Pak Kadus di ditu tuh, di dieu teh teras nya. Nuhun. Teras. Tah aya nu engke mendak walungan aya bes. Nya. Tah bumina teh nu palih kiri nu warna pink caket warung Agus SRC. Nuhun. Oh, meureun deui mah ayo. Ka deket SRC cenah. Assalamualaikum. Pak. Assalamualaikum. Pak. Apa nanya euy? Cenah ieu imah teh ieu bumina teh ieu. Lah, teu balik pisan atuh. Saha euy? Lah, aing balik di we heula teh kene kan nu tadi bisi wadul. Punten Pak. Abi teh tos ka bumina tapi teu aya. Teu aya nya. Assalamualaikum Pak Kadus. Waalaikumsalam. Mana abi nyalseng ke Pak Kadus. Mohon. Dihaturanan ka rompok. Mohon. Eta Toni lah nyuhun piduana gaduh maksad bade gaduh paniatan lah bade nanyaan buka kumaha lah. Oh. Nyalseng mah nya ka ditu nya. Ya, ya siap Pak RT. Mohon. Aduh. Ke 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 ke. Lah baru di dieu Pak Kadus teh euy. Ah, atuh Pak, tong kena-kena Kadus Pak. Atuh pasing karunya we ka tukang paket geus kahileur geus kagirang coba bensin beak ieu ieu. Neangan alamatnya tadi kalah digawean. Lah, dasar kadus edan. Nya jang ieu Pak Kadus mah. Aya naon deui ka Pak Kadus? Nya Pak, pan urang tadi gawean aya teh ku Pak Kadus ye. Ih, rahasianya nyebut digawean ku aing. Yo, urang nanya nya ka Pak RT. Heeh. Tadi teh nya urang cari dieu. Benar, benar. Kumpul tukang paket. Nya. Nya. Ngan nanti nanyakeun imah Pak Kadus. Nya kurang teh dibejakeun nya. Nya. Imah Pak Kadus mah di ditu. Bener, heeh, bener. Bener. Deket walungan. Bener, bener. Nya. Heeh. Ari jalmina mah heueuh di dieu. Heeh. Nya, cik Pak RT saha nu salah Nya eta. sama tukang paket goblok ieu mah. Oh, nya bener. Ah, dasar nu aredan ku aing bawa di paketna lah. Karangda. Rangda anu gede bujurna. Hei. Hei. Oh tuh gandeng, eh Pak. Naon ieu ngarusep di walungan padu bae. Padu bae kumaha? Yo, sanajan ngusep di walungan ge kudu aya izin heula kanu penanggung jawab di lingkungan, Ceng. Saenakna ngusep. Piraku lah. Apaan walungan manusia rea apa anu umum? Yo. Sing nu umum ge, Ceng. Di setiap wilayah aya pupuhu lembur, aya penanggung jawab lingkungan. Ulah saenakna main ngusep kieu bae, kudu aya izin heula. Apal teu sia peraturan nu ayeuna? Henteu, Pak. Yo hayang kumaha ku urang hayang dikasuskeun hayang kumaha ieu? Saenakna pisan. Mana laukna? Menang teu? Alit. Lo gas aing bawa lah. Bae, Pak, aku Pak. Wah, edan kadus teh nya. Dibawa.